Ya ampun, seseuheun loba bara raseuh di tadi teh hujan badag pohon teh dicaitan. Aduh. Si Borokok ka mana deui nya? Poe kieu can datang. Geus geus peuting di imah sorangan. Jaba beuteung lapar deui. Ih. Biheung mun balik modahareun dah henteu geura si eta mah. Ih. Tah, geningan. Kade diomongkeun ngopol. Naon coba nya? Halo Aa, Kasep, Bager, di mana atuh ari teh? Poya kieu can uih, sidik hujan badag di luar teh. Neng sorangan nyalira di bumi lapar ieu teh. Ih, Aa mah meuli tega ka pamajikan teh. Diantepkeun cenah kurus kering jiga kieu. Mending unggal peuting teh kalaparan wae. Ih, burukeun ah uih ah. Nya, ih. Hah? Aa teh beda nyendak oleh-oleh. Atuh ari kitu mah hati-hati di jalan ya. Neng teh cinta pisan ka Aa. Iya, oleh-olehnya hati-hati Aa di jalan ya. Ya, dadah Aa, I love you. Iya Aa. Muah-muah. Ah. Aduh, si arek mau oleh-oleh. Naonnya kira-kira ya? Ah, jika nama mau martabak gitu nya. Amun teu martabak mah tahu Sumedang palingan ge si Ama. Atau naon ya? Ah, rek mau oleh-oleh bae lah, nu penting mah mau oleh-oleh. Beuteung lapar kieu teh. Boga salaki teh meuni perhatian. Oleh-oleh cenah bebek tunggu bawa oleh-oleh. Aduh. Jeung aki-aki. Palingan meunang ari Nya teh atuh ih martabak atawa tahu Sumedang geus nyaon neng teh lapar ih. Kan Aa mah bilang di telepon juga Aa mau pulang bawa oleh-oleh. Aa mah enggak bilang bawa martabak. Tapi neng teh keur lapar Aa mah nya we neng teh rek ngagorogotan ieu pialang mah nya. Kalau ngomong lapar mah sama Aa ge lapar. Yang geus ieu sok wae atuh.